boga duit tuh. Jajan tuh. Boga. Tadi mana boga? Pan dibelikan es. Es nugget tadi CF bisa dikata. Ya dan ku urang. Manehna oge disapkeunna. Urang masa utik ku manehna loba. Hari eta silup-silup teh. Hari eta budak bukna panjang make iket karena naonan cenah. Karunya geus kieu. Budak-budak ini geus kieu. Samperkeun ah. Nanan mana adit orang keur ngasa jampe jadi teu konsen. Nah, jampe naon maneh? Sok jajal ka urang. Ya, palingan ge jampe ngurek eta mah. Bener mana yang mecakan? Osna lamun ana naon tong nyalakeun urang. Sok jajal ka awak urang moal kuna naon pisan. Bener ya budak yang ngaledek. Bismillahirrahmanirrahim. Si malaikat incu urang mama urang bapak urang tip kabeh keluarga urang mbah urang sugan. Allahu Akbar. Eta rek ngajampe apa nyensus keluarga. Mun diborong kabeh urang teh kaagehan. Agehan atuh saeutik mah. Aya meureun saeutik mah. Rasakan ya. Allahu Akbar. Wah. Dah. Ada urang panas ki, tulung ki. Tulung. Dah. Rasakeun tah budak anu sok ngaledek. Wow. Kenaon Kim? Biasa daripada bete. Bete teh naon sih Kim? Orang teu ngarti. Bete teh anu sok ditariguan engke digoreng ya Kak. Tama goreng tempe atuh. Poho. Mane mah aya-aya wae. Si Adit ka mana Cim? Teu nyaho deh cenah aya ka dieu. Apa sareke nya? Kurang dek nyangan si Adit teh nya. Heeh nah. Si Gina jeung si Salsa. Ada ke mana-mana ya Kak? Kurang neangan si Adit. Ih si Adit mah gering. Oh gering. Gering kunon Salsa. Benang tenaga dalam. Ah panas dalam. Benang tenaga dalam Kak. Ceuli maneh ka manakeun? Aya napel ya sih? Aya napal tapi salah denge alias budak.
No, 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 no. Emang maneh ngomong non sih? Si Adit teh benang tanaga dalam ku si Luki. Ke kamari si Adit ngomong ke orang. Geus ayeuna mah kieu maneh tong nyamperkeun si Adit besing tepa. Mending ge urang ka Imah si Hani yuk urang jajan. Ayo atuh. Itu si Luki nanaonan. Nya parah. Si Luki tarangna panas meureun. Urang sampeurkeun yuk. Ayo. Kurang jarang mana ya? Aduh, ayo setruman euy, aduh, ayo setruman euy, aduh. Ari maraneh kunaon? Raosnya. Aduh Luki, aya setruman cagerkeun atuh. Aduh Luki, cagerkeun urang. Buru Luki, cagerkeun urang. Mantakan tong aledek ka urang teh, karasakan. Oke, kurang dicagerkeun. Asalkan tong aledek sakali-kali deui. Kurang ampun Luki. Kurang ge ampun Luki. Kurang ge ampun Luki. Kurang cagerkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Simalakatu simalakete. Cager. Saha anu ngelekeun urang? Moal bakal anu ngelekeun urang. Luki dilawan. Tapi amat cepet iya baru dah kamararana sih. Hani hayang es. Asubaji meniro wasudan gimana mah bijil ti tukang. Nih beli es Es naon Eka? Es tiis. Nah, es mati is maksudna esna rasa naon? Es jeruk weh. Urang teh nih. Urang ge ente sarua. Yes, duitna.
Alhamdulillah seger nyuhnya kak. Yang babaturan mah kudu bager. Wow. Ulah tiga sisa sakoret. Jadi ka urang-urang. Sugan tentang adenge. Nya kadenge emang si Eka. Tuhnya si Eka mah tengah dengeun. Jangan tentu orang balik yuk. Ayo. Tiris, aduh tiris. Aduh tiris banget. Hari si Dika kunaon? Dika. Adit, naon dit? Mana kunaon Dika? Mana muriangan? Ke kamari orang benang tenaga dalam si Luki. Urang ge sarua, urang kerenangan si Luki, urang ngedua poe teu cager-cager. Mana ge benang dit? Aduh tiris. Urang ngedua poe di kamuriangan, tapi muriangan ayeuna mah geus rada eueuh. Tapi dada urang panas wae. Ana emang ke dokter cendit. Encan urang ke dokter mah Dika, geusna ge dijampe doang ku Mbah. Si Luki geuning gak disakti kitu nya. Urang ge teu ngarti Dika, menang ilmu di mana meureun si Luki jadi kos kitu, jadi jagoan. Geus nya Dika urang balik heula, urang dikerok heula, neuk dada urang nya. Kade di jalanna. Oh no! Yep. Si Adit, kenaon mana Dit? Kerenangan si Kosim Ren, mana ningali si Kosim tuh? Hantu Dadit. Oh, mana geus di mana emang Ren? Orang tadi geus latihan silat Dit. Mana kunaon berang-berang make sarung Dit? Pugu urang muriangan wae Ren. Ya berobat atau Dit ke dokter? Ieu mah lain muriangan biasa Ren. Urang benang tenaga dalam nas Luki Ren. Si Luki boga tenaga dalam. Diajar di mana manehna? Orang gitu nya Ren. Ya urang benang Ren, dada urang nu panas. Mana bisa teh Ren nyagerkeun urang Ren. Aku manya. Insya Allah lah, orang bisa. Sok mana pindah ke handap, deukna lah. Bismillahirrahmanirrahim. Si Maman, si Mumun, dan si Momon. Main taban pona yo. Aduh. Arsy jampe naon si Ren? Aing garek adenge. Jampe si Momonan. Geus kembali lah, penting mah cager. Geus udang lah.
kumain nak rasana. Mendingan Ren, ayeuna mah nunya Ren. Tuh si aku naon? Si Lucky mana? Lucky, kadi mana? Lawan mana Ren ngagoran orang? Manehnya anu nyilakakeun si Adit? Emang kunaon? Ya, mun boga tenaga dalam tong dipamerkeun, angguran mah diamalkeun. Bener pisan Ren eta mah. Kuduna mah ilmu kos kitu teh pergi nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajahit kanu titeuleum, udangkeun kanu labuh. Gandeng lah, malah ceramah. Mendek pamer ka kurang di layanan ya. Oh hayo, emang urang sieun. Hayo, dina lega. Oh hayo. Ame ya, oh di jeroga rek lalajo. Ramai. Tonjok kan, hulu, tajung, tonjok, terus. Rasakan ya, si malaikat tuh ya. Aduh, lihat. Astaga. Rasakan tarane mantakan tuh sejagoan. Sok mana boga gajian naon? Sombong mana Lucky? Rasakan gajian orang, si Maman, si Mumun, jangan si Maman. Aduh. Mantap nyari. Iya nu arena jagoan. Nambruk ieu dengan jagoan. Jeger mah jelema gering. Orang gadik kita. Cuman dia mau koskin. Dua. Tilu. Ulah. Ayo udah kenal ya. Asa kunaon? Karena kunaon Lucky ngebut-ngebut aran urang jeung si Adit. Astagfirullahaladzim, aduh. Duh, orang ngimpi Ren. Wow. Mimpi naon emang Ki? Orang ngimpi jadi saksi Buku urang panjang. Pakai ikat, baju koko borong. Mana mat? Kaman ngimpi ge. Ngatak deh, mendek sare, babacaan heula. Denget ta, amun erek sare entong sok ngayal. Geus gara mandi ditu. Bau oge. Oh, bau mana mah? Heuh, arek ge ah. No.